Teu nanaon gitu. Aya naon teh? Aya naon? Adungan heula tuh, unjukan. Nya tuh. Ngaturkeun si mah pangabaktos. Ngomong ka Diterima. Aya naon? Rujit anjing si teh. Ngomong dilagam-lagam kitu. Baik gitu ngomong teh. Salokan heula batur-batur. Oke. Salokan. Siap. Nu sejenna gerokeun ge nya. Turunan bangkong hejo. Batur-batur. Aduh. Baraya sadaya. Tarikan si teh. Oh, Beres kana ti corona. Make tanaga atuh. Alay si anjing. Tarikan sia teh. Maing we lah pokoknya mah kumaha aing we lah, maing we lah. Tuh kagaya gitu. Batur-batur. Ah, kadegeun ge moal. Baraya sadaya. Keung anjing keung. Sia teh. Keung teh garasak. Da lamun lempeng jeung maneh ulin babarengan tuluy ngaliwat leuweung bari jeung tengah peuting tuluy maneh ngomong da keung muringkak jiga kunti sia teh. Muringkak Meuni kitu ka abdi teh. Batur-batur geus anjing kitu. Ai teu dititah cenah. Akang damang. Hah? Damang akang. Cager. Si laing damang. Ah. Kunaon make jeung ngabrigidi kitu? Heuh, anjing sia teh. Jadi jipen ngadengena meureun. Dikenging kitu. Aduh. Geuleuh anjing ah sia teh. Heeh. Bekem ge nyatu mah. Meuni ka abdi teh meuni kaos ka saha wae. Tong dilagam-lagam ngewa sia teh. Nu bener ngomong mah. Aduh kenai. Aduh ampun ya anjing. Meuni gari lain. Ieu meuni kitu wae ka abdi teh. Geus teh na meuni. Saruana. Aya keneh din. Aduh, geblay-geblay tuh. Kunaon? Aduh, rada muyung. Aturkeun mah ator aunu aanyanganya. Kunaon sia euy huntu. Jadi huntu nih. Atuh nah maksakeun ka dieu sia teh. Utuh. Butuh. Heeh, atuh diuk-diuk. Ih, anjing kabau sungut kitu sia teh. Kelebok naon atuh maneh. Gak kana Eta naon. biwir jeung eta gede kene biwir di matan beungeut mah sia mah. Meuni garila. Ampun, aing kurang-kurangna sabar di alam dunya mah cilaka we aing. Untung aya sabar. Kenging kitu, ganeng anjing ah. Daralamang ada ayana. Cager, cager, cager. Alah nuhun ai amang mah. Aduh. Meuring mah nyeri onto. Ampun nepi ka diuk diuk diuk. Diuk gitu. Demikian nana si ban abdi nepi ka kieu euly untu teuing abdi. Naon sia teh? Kakaang sieu bau sungut teh si anjing. Naon sia teh nyikat huntu ka itu. Keur mah nyeri huntu beureuh. Saumur-umur can pernah nyekat huntu atuh. Sadayana. Satya tanang rata. Yo yo. Kopas des teh kieu. Naon sia? Aduh aduh aduh. Untu untu. Nyeri huntu ditinggang. Aku keselarea. Naon? Saha nu geus nyumputkeun sendal aing? Aduh. Sia nyaho anjing. Sia teh pabengi ge kakara jeung sia aing mah. Mangkaning sendal aing geus aya nawar 100 juta. Ku saha? Ku nu gelo. Percaya. Pusing aing. Sia lain, sia lain, sia lain, sia. Lah tong alik teuing omongna euli-euli. Tong talik teuing ngajedur kana huntu. Mau teu? Henteu. Aduh, di mana nu mau sendal aing? Tangan atuh, Anjing. cenah pikeun ka panggih tah belebah dinya meureun. Kitu we ngaliwat huku teh si goblok mah. Ka batur lah yang neungeun. Nepi ka teu boga ras-rasa. Ampun ya Allah ya Rabbi. Kieu-kieuna. Tos ketemu meureun senana. Aduh, si Aji muni jebet-jebet deui. Aku ku sia naon? Saha nu nyumputkeun mitoha aing? Duh. Apan mitoha maneh mah geus maot. Maotnya? Maot. Oh, poho nya euy. Sia lirik aing teh. Buah edan. Kalau sama balulun buka babaturan. Geus mending ngabrigidig wae mending aing ngomong ge. Buka babaturan warung alecruk. Tangan ku aing bangsatna. Lamun kapangi bangsatna moal antap parade ku aing. Rek dikumaha tah? Paeh aing ku aing. Eh, tarik anjing ngomong deh. Daun kumaha tarik teh ngajedug. Oh, ja pasti da nyeri huntu mah kitu atuh. Pokona mah dereden. Wajib ku aing. Dede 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 dede. Ah, dede tarik. Aing sada derede da launan sia mah. Launan sia teh mah. Ari ngomong tarik. Aing pusing. Naon deui? Pusing naon? Pusing. Pusing kunaon? Kula leungitan barang-barang aing teh. Leungitan. Nu matak aing make baju ieu ame sieun bangsat teh. Ame sieuneun bangsatna. Tapi geuning aing geus berapa make baju ieu? Kumaha? Kalakah loba nu bangsat ka aing. Nah, sabab ieu ge meunang ngabangsat aing baju teh. Paingan goblok atuh sia teh. Heeh. Pokona mah pangi jeung jelemana. Kumaha? Paeh aing ku aing. Rek kumaha? Kenging tarik deui nyariosna. Ini kagok ih sia teh. Geuleuh aing. Heeh. Geuleuh ka bangsat teh. Wak paok aing nu cape hasina ku bangsat. Tuh tukang gemreng. Paehan ku aing. Alah, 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 ampun, ampun. Geus nyingkah ka itu siana atuh. Anu geuring mah cicing kitu. Mun urang mah Eh ban diamputasi untuk aing leuh. Untuk diamputasi si Aji. Bulu nah. Geus geus kunaon sia teh? Beli untu. Kaduhung teu mawa bedil aing. Rek di kumaha? Dek di kumaha sia teh? Lamun huntu maneh eta nyeri huntu wae, dek dibajik ku aing. Puntungkeun jeung huluna. Atuh modar, heuh we kitu sia teh. Pusing ka aing oge. Eukeun mah eueur bangsa teh eueuh aing teh. Teu kenging raribut. Aji geuleuh aji ka sia teh. Geus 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 geus. Kurang bersatu.